Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allah ashabun nari wa ashabul jannah ashabul jannati humul faizun wa qala wa dzakirin Allah katsiran wa dzakirat a'adallahu lahum maghfirata wa ajran 'azima wa qala fa'lam annahu la ilaha illallah wa qala innal ladzina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun wassalatu wassalamu 'ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa uswatina Muhammadinil qawm. Alamatu hubbillah hubbu dzikrillah wa alamatu bughdillah bughdu dzikrillah wa qala masalul ladzi yadhkuru rabbahu wal ladzi la yadhkuru rabbahu masalul hayyi wal mayyit amma ba'du hadratul muhtaromin ashabal batilah sesepuh korya sesepuh pengawasan majlis taklim pondok pesantren para asatid para murabbi para malik wabila ula sahibul auqat anu parantos nertibkeun di acara waktos kalayan anu parantos ngaoskeun ayat-ayat suci Al-Qur'an tambih tawasul mangkobah wabila ula sahibul wilayah bapak kepala desa anu parantos neme ngadugikeun sambutanana anu teu kinten eces nembres kahartos mudah-mudahan naon anu didugikeun kumantena sing janten kamangpaatan kamaslahatan
kangge mantenna miwah urang sadayana. Kalayan barokah pitulung Allah teras dicurah limpahkeun ka urang sadayana. Amin. Wabilaula sohibul bait, sohibul hajat, al-mukarrom, al-muhtarom, Bapak Haji Iwan, miwah ibu, miwah para karyawan sadayana. Mudah-mudahan pengorbanan mantena, perjuangan mantena, cita-cita mantena ayarina panampi ketetapan qabul Allah, sehingga diabadikan nilai kumerebna mantena ka Allah. Amin. Di dunia sing parat duwi ka akhiratna. Amin. Kalayan janten wasilah kaberkahan doa anku Allah dihaturkeun ka mantena, wasilah mantena ngadamel kumerep ka Allah, ngorbankeun tanaga harta sagalana diangge nulungan agama Allah sareng agama Rasulna. Hakikatna sadayana mangrupi limpahan karunia ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan mantelan dibarokahkeun kesehatanana, dibarokahkeun rezekina, dibarokahkeun ibadahna, taat dikir syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Atuh Cep Andri sami-sami anu nyambung di anjeunna biasana enjing esok di kesana Cep Andri diakar. Mudah-mudahan mantena sami-sami ku Allah dibarokahkeun perusahaanana, dibarokahkeun kesehatanana, dibarokahkeun keluarga sakinah mawaddah warahmah, kalayan dibarokahkeun perjuangan anu duniawi anu ukhrawi, nilai ibadah kumareup ka Allah. Mudah-mudahan ku Allah langsung ditingkatkeun darajat dohir sarupatina, sehingga Allah ngaturkeun ketetapan kamuliaan dohir sareng batin. Kum anu nemeri sebatan hadirin hadirat sadayana anu sami-sami ku Allah keung pangaturan anu mulia, lisan salira, gerakna, calikna, ikhtiarna eta kamuliaan ti Allah hakikatna, sareatna kasab salira sadayana. Mudah-mudahan ikhtiar sadayana eta katangtosan ti Allah anu dipaparinkeun kalayan janten rahmat padol Allah dina kaabadian di dunia sing parat dugi ka akhirat. Bi mukjizatil Quran. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya muridin muridat sadayana, mudah-mudahan ku Allah dina istilah urang ngadamel upaya tarekah ikhtiar metoda suruh bahasa Arab nama tariqah, cara menuju Allah, jalan menuju Allah. Mudah-mudahan tariqah tina tabaruk bil barakah mencapai tariqah secara suluk anu nyambung teras musalsal dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta tariqah secara suluk berarti tariqah yang terus dina hartos nuju caket, nuju tebih, nuju di mana janten musalsal dugi ka Rasulullah, janten teras merantai itu secara suluk. Maka binaan ruhanina make murabbi ruhina, teras murabbi ruhina, murabbi ruhina para mursyid dugi ka Rasulullah, itu namina secara suluk ada keterkaitan teras musalsal dalam toriko. Nyaeta murid anu gaduh karep, anu gaduh kahoyong. Lamun sik bahasa sorok nama tina aroda yuridu irodatan bahwa muridun, nyata anu gaduh kahoyong sekat isim panyo. Mudah-mudahan teras dugi ka hadirat Allah secara hakikat namada ditarik ku karunia Allah musyariatna secara ikhtiar kasab bapak sadayana. Itulah dimensi toriko.
lamun istilah ilmu hadis memakai sanad, jadi sanadnya terus ngantai, maka itu mutawatir ataupun sahih. Mutawatir itu dari zaman ke zaman teras nyambung, nyambungna silsilah, maka ieu insyaallah nyambung, nyambung Syekh Ahmad Syaibul Wafat Ajulipi, nyambung Syekh Abdullah Mubarak, Syekh Tolha, Syekh Kalisapu Cirebon, Tolha Kalisapu Cirebon, Syekh Khotib Sambas, Syekh Samsudin, dugi ka Syekh Usman, dugi ka Syekh Abdul Fatah, Syekh Usman, Syekh Sultan Aulia tadi tuna, dugi ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itulah silsilah thariqah. Sekarang inti kalimah naon? Kalimah tauhid, kalimah takwa, kalimah iman, kalimah la ilaha illallah. Nah, ulah goncang deui, ulah goyang deui. Nuhun ka Gusti, Gusti parantos ngawidikeun ka urang kana lisan urang kalimah tauhid. Kalimah anu dihadaukeun ku Kangjeng Nabi, abdolu makrutu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Naon-naon pang agung-agungna kultu, ari kultu na ucapan nu diucapkeun ku anjeuna, nu dicarioskeun ku anjeuna. Sarang ku nabi sateuacan anjeuna ti kawit Nabiullah Adam dugi ka mantenna nu 124.000 eta kalimahna. Maka tekeng di pelantar pelintir deui itu adalah ucapannya pun juga abdul dikri, ucapannya juga abdul makultu, abdul makultu ana wa nabiyuna min qabli la ilaha illallah. Bisi datang di mana wae nurek ngarobah pamadegan tina ucapan nupang agungna nuku Allah dihaturkeun ka rasulna, ku rasulna didugikeun ka umatna, cing kacanak dugi ka maotna, cing kacanak janten saksi engke di mahsarna la ilaha illallah. Naon margina? Margi zaman terus saling berganti, mihape urang diri jeung sakumna balarea mah ulah pernah tergantikan. Roh urang sarerea mung Allah nyarira nu gaduhna la ilaha illallah. Sing pageuh tetep dina lisan urang sadaya, sing pageuh tetep dina kolbun urang sadayana, nepi katembus kana rasa rumasa urang di pangeranana, rumasa urang diciptakeunana, rumasa urang dirizkianana, kusaha Allah la ilaha illallah. Sahabat Allah midahukeun dina salah sieu ayat na dina Al-Qur'anul Karim, wa idza qila lahum la ilaha illallah, di mana diucapkeun lahum kamaranehanana anu ingkar kana la ilaha illallah, lahum kamaranehanana nu teu ngimankeun kana la ilaha illallah, yastakbirun garumede, garumede gumede dirinya bisa ku berbagai kejadian, bisa memunculkan logika-logika yang tidak mengikuti la ilaha illallah, logika-logika dengan berbagai cara bagaimana penolakan, padahal dalam hatinya ingkar, tidak mau mengikuti Allah dan Rasulnya. Maka kita dalam perspektif Islam kokohkan, kuatkan kalimah itu. Sabab kalimah itu adalah ucapan kita untuk menunjukkan keislaman di hadapan Allah. Lalu dalam hati kita mengingat, menunjukkan itu keimanan, masuk kepada ekspresi kecintaan kita kepada Allah, masuk kepada rasa merasakan kita dirizkian oleh Allah, diatur oleh Allah, merasa itu adalah sudah dalam kedudukan ihsan. Maka setelah masuk di wilayah ihsan, maka secara sosial pun akan baik, berhubungan dengan semua manusia, mau saudara seagama, saudara senegara, dan sebangsa manusia itu sendiri. Walaupun ada pun agama lain, kita agama Islam, mereka agamanya bukan Islam, tapi tetap kita merasa
Allah sebagai Tuhan kita dan saling menghargai tetap berjalan, tapi konteks mengikuti perintah Allah. Itu toleransi terbaik. Apa perintah Allah? Lakum dinukum waliyadin. Agamamu bagi kamu, agamaku bagi kamu. Itu insya Allah tetap secara manusiawi saling menghargai. Adapun ukuran keyakinan teologi, keyakinan masing-masing ya persinggahkan. Karena pilihan-pilihan Anda misalnya siapapun, cuma perspektif kita dalam beragama Islam yang kita meyakini tiada Tuhan melainkan Allah. Adapun yang memiliki keyakinan-keyakinan lain itu terserah, apalagi di negara kita, negara kita adalah negara yang majemuk, sukunya majemuk, bahasanya majemuk, keyakinannya. Kita pun saling menghargai dalam konteks perspektif Islam. Karena apa? Ada firman Allah yang tadi disebutkan, lakum dinukum waliyadin. Agamamu bagi kamu, agamaku bagi kamu, bagi aku. Maka kami menjelaskan di sini adalah untuk menjelaskan agamaku untukku. Perspektifku adalah la ilaha illallah. Gitu. Terus aja kita beramal. Ucapan ini mudah-mudahan anak-anak kita, cucu-cucu kita, mantu kita, sadayana, sami-sami dalam ucapan keislaman dohirna kalimah la ilaha illallah, untuk membuktikan hubungan kita dengan Allah dan untuk membuktikan hubungan sosial kita dengan sesama sejenis kita manusia, dengan sesama manusia, saling menolong, saling memberi, saling menyapa, silakan walaupun keyakinannya berbeda-beda. Itulah indahnya orang beragama. Maka oleh karena itu mudah-mudahan agama kita di Nur Islam, Islam menjadi akhlak kita. Amin. Kalau sudah menjadi akhlak ya akan bisa manfaat untuk kita dan manfaat bagi orang lain. Itulah. Maka faklam annahu la ilaha illallah. Sana larinya gitu. Kumargi gitu. Tidak Allah di dalam qodimah anu namanya ya ayyuhalladzina amanu taqullaha, hei jalma-jalma nu iman, takwa anjeun ka Allah, rasa sieun ku Allah, hati-hati ngajalankeun hukum Allah. Berarti urang kedah hati-hati mana nu halal mana nu haram, berarti urang kudu rasa risi isin sieun. Dat Allah nu maha gaduhna, dat Allah nu maha kawasa, dat Allah yang memiliki otoritas, kuasa menentukan yang absolut, yang tak terbatas, berarti abadi. Dan memang Allah lah yang maha berkehendak, dan kehendak Allah tidak bisa dibatasi dan tidak bisa dibatasi, diukur oleh logika manusia. Logika manusia hanya mengembangkan, menafsirkan apa yang diperintahkan Allah bagaimana. Hakikat dan Allah mutlak itu absolut. Keabadiannya, kekayaannya, kekuasaannya, kepemilikannya, makanya maha. Maka maha, Allah itu maha segala-galanya. Maka la ilaha dirinya bagus, naikin, sok. Ucapkan kengelingan kana hate, bis ngelingan kana hate jadi keyakinan, maka insya Allah terbawa dimanapun kita berada. Dimana wae urang ayana kacana keyakinan, rasaku merem ka Allah, begitu diekspresikan ku rasa mengucapkan la ilaha illallah, maka ucapannya sudah didorong dengan rasa, rasa keyakinan, rasa keimanan, rasa ketundukan, rasa kecintaan, rasa kemaha agungan Allah melekat dina jiwa, ngarasakeun butuh kita hamba. Fa'anal abdul muktakir, sesungguhnya kami-kami ini abdi sadaya ini hamba anu banget butuh ku Allah. Fa'anal abdul muktakir, anu banget butuh ku Allah, ya otomatis mengucapkannya nilai kedekatan, menghamba, mengakui
Itulah ucapan kalimat thayyibah, kalimat tauhid, kalimat ikhlas, kalimat urwatul wuthqa, kalimat urwatul wuthqa apa? Tali yang kokoh, tali yang kuat. Maka kuatkan semua gerak dan diam kita. Badan menuju di kamar, menuju di warung, menuju di mana wae, kantor, di kebon, di sawah, di daratan, di udara. Tali yang kokoh hidupkan dalam hati. Maka ucapan ekspresi kalimat itu membawa perasaan, karena yang mendorong perasaan. Itulah dalam dinul Islam kalimat la ilaha illallah. Penuh, hanyutkan sehingga menjadi gharikun bi bihari tauhid, menjadi tenggelam ruhnya, jiwanya teleum dina lautan ka tauhidan. Gitu terus. Termasuk kurang cinta ka Rasulullah neme dilantunkeun ku al mukarrom diikuti ku urang. Hate magogoakan hoyong salamet dina poe katangtuan. Dina poe kiamah anu poean eta teu aya poe kana langsaan sedahsat poe anu eta. Tiayina kene ku jalma nu iman mah geus disuhunkeun, rasa kumerebah hate ngabuktikeun kahambaan di hadapan Allah. La ilaha illallah. Urang kenal ka Allah nu gaduhna, urang kenal ka Allah nu maparinna, urang kenal ka Allah nu mangeranana. Wasilatum bainana wa bainallah, perantaraan urang sareng Allah. Nyaeta Allah nyiptakeun utusanana, terbaik makhluk Allahna, kehendak Allah nu diaturkeunana saha khairul khalqi habibana wa nabiyana Muhammad. Maka teras diaoskeun shalawatna, ngarah nyambung dugi ka ditukna. Lamun bapa ngadoa naon bae, kahoyong naon bae, madepkeun diri ka Allahna, kade lali shalawat diucapkeunana. Sabab eta secara syariat nu ku Allah diaturkeun keur perantaraan hambana. La ilaha illallah. Ta'adub, namanya ta'adub, etika tata krama. Bukan Allah ada jarak dari pemohon, bukan Allah ada jarak dari setiap perkara, kan Allah muhitun meliputi. Tapi Allah membuat aturan dan diabadikan dalam Al-Qur'an. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Perintah Allah. Kita bersolawat, hakikat tauhidnya apa? Imtisala li amrillah ataupun li amrika. Karena kita patuh mengikuti perintah Allah. Jadi hakikatnya kita cinta Allah. Tapi yang dicintai oleh kita pemilik jagat raya ini dan pemilik semua keadaan, semua alam, memerintahkan kepada kita. Solawatlah kepada Baginda Agung Habibana wa Nabiyana Muhammad. Solawat Allah rahmat. Malaikat memohonkan ampunan untuk kita, kita doa memohon pada Allah. Makalah itulah solawat Muhammad. Nyambung, ada etika. Mudah-mudahan Ibu Rama urang terus ngantunkeun urang, ngalangkungkeun jumrit emutan bapak sadayana. Terus ngalangkungan solawat ke Kangjeng Nabi, mana wae solawat pun diaosna. Insya Allah sukacita Ibu Rama di alam barjahna. Amin. Yan pak uku manfaat amalan nusanes ke nusane. Sabab ada wasilah ku Allah diaturkeun ka hamba, nyaeta perantara Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan memakai perantara itu atas dasar perintah Allah, ya udah pakai ke sana. Nah, itu satu. Nah, seperti apa sih Nabi Muhammad cintanya pada kita bagaimana? Bu, cinta Kangjeng Nabi Muhammad ka urang luar biasa. Kangjeng Nabi Muhammad parantos ngaekahan urang, parantos ngurubanan urang. Dina hadis Sahih Bukhari atanapi dina hadis Muslim aya
di antawisna nyaeta Nabi Muhammad parantos kurbanan urang, anjeuna kurban ku dua kibas. Lamun urang dua domba. Dua kibas, hiji atas sami anjeuna sareng putra putu keluarga anjeuna, nu hiji deui ka umatna. Maka Allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin. Begitu anjeuna kibas dikurbankeun, ya Allah, inilah kurban dari Muhammad dan keluarga Muhammad. Nu kaduana nyaeta wa min ummati Muhammadin. Jeung ieu kurban ti umat kaula, ti umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka urang sadayana sanes leuwihkeun shalawat, berbagai macam shalawat. Saya seleluihun, bahkan kurang, lain lewi. Kurang cinta orang ke Kanjeng Nabi. Ulah sautak seutik, bid'ah tidak ada dari nabinya. Solawat berdiri jeung samang sana. Hese akan mendefinisikan cinta dengan logika nu aya dina tulisan. Cinta mah hese. Oh profesor, oh doktor, misaling pika cinta mah misalnya sili udang dina hanapun sisi pantai. Sok hukuman etan ukur sili udang, kena naunan cik udang kas budak letik. Hese damane nu ngasa anana. Bapak berdiri, duduk, tapi penuh dengan rasa sahdu, merasakan benar kehadiran agama Nabi Muhammad yang benar-benar memberi penerang, memberi penerang pada hati kita, membimbing, menuyun, karena maha benar agamanya, karena sempurna agamanya. Walaupun kita menjauh dari kesempurnaan, tapi agama beliau adalah sempurna. Sempurna. Maka kita tatkala mengikuti yang disempurnakan Allah, yaitu agama Rasulullah, agama umat Rasulullah, walaupun kita sebagai umatnya banyak salah dibanding soleh, banyak lupa dibanding ingat, tapi kita mudah-mudahan terus terbimbing dan mudah-mudahan kita diakui beliau. Amin. Bihaqqila ilaha. Agamanya sempurna. Kata siapa sempurna? Firman Allah sendiri. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum warobi itulah umul Islam. Itulah firman Allah. Kalau kitanya yang ada di dalam agama, ya iya banyak salah, tapi kan ingin berlabuh, walaupun salah kita ingin ampunan. Maka taubat ada dalam Al-Quran. Innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Kita kembali kepada agama yang sempurna. Tatkala kita berdosa, ya taubat. Mudah-mudahan mencapai taubatan nasuha. Amin. Itu. Tatkala kita lupa Allah yang menjadi penyebab kita sombong, angkuh, takabur, maka firman Allah tadzakkaru fa idzahum mubsirun. Ingat Allah. Itu dalam agama Allah membimbing kita. Innalladzina taqau idza massahum ta'ifum minasyaitan tadzakkaru fa idza hum mubsirun. Sesungguhnya orang-orang yang takwa, apabila ada godaan-godaan, bisikan-bisikan yang datang kepada kamu dari syaitan, syaitan dari jenis manusia ataupun syaitan dari jenis jin mendatangi manusia, apapun yang nyata ataupun dari perasaan ataupun dari bisikan dan mana-mana, ini mengarahkan kepada tidak benar misalnya, maka tadzakkaru, cepat ingat Allah. Karena ingat Allah itu ada di agama yang sempurna, supaya kamu mendapat taubat, supaya kamu mendapat ampunan, supaya kamu mendapat bimbingan. Maka lari kepada agamamu yang kamu pegang, yaitu dinul Islam. Kebetulan Anda dikasihkan oleh Allah, hakikatnya bukan kebetulan, karena kasih Allah. Lalu kamu dimasukkan ke agama Allah, dan agama Allah menurut Islam dan Al-Quran, pendangan Allah dari hakikatnya dari Allah adalah agama yang disempurnakan Allah. Alhamdulillah. Tatkala kita berdosa, taubat, tatkala kita lupa Allah, lalu disuruh ingat tadzakkaru, perintah Allah. Tadzakkaru itu perintah agama Allah yang sempurna. Ingatlah Allah. Fa idzahum mubsirun, maka waktu itu juga kamu akan sadar. Amin. Bahwa perilaku kamu itu sombong, perilaku kamu itu adalah takabur, perilaku kamu itu zalim, perilaku kamu itu adalah menyakitkan orang dan sebagainya. Tadzakkaru, ingat Allah.
La ilaha illallah. Kembali kepada Allah, kembali kepada Muhammad Rasulullah. Ya, kita kembali kepada agama Allah, kembali kepada Allah hakikatnya. Kita kembali kepada Nabi Muhammad, kembali kepada Allah hakikatnya. Itulah ada takdir dalam istilah ilmu nahwu. Ada takdirnya, kira-kiranya begini. Mudah-mudahan Allah sempurnakan kita di agama yang sempurna. Amin. Sempurnakan dalam arti mudah-mudahan kehidupan kita jadi lebih baik, lebih baik, lebih baik. Amin. Yang tadinya banyak bohong, mudah-mudahan jadi jujur. Amin. Yang tadinya sulit hatinya, suka dengki kepada orang, akhirnya jadi baik. Amin. Jadi prasangka baik masuk dalam jiwa kita. Itulah dinul Islam, agama Allah, agama yang mulia, agama yang sempurna. Ya Allah, kita sudah dikasih agama yang sempurna, mudah-mudahan kita bisa mencapai kesempurnaan. Amin. Dalam mengimplementasikan agama yang sempurna, ya, sekuat tenaga kita. Hakikatnya adalah kasih sayang Allah. La ilaha illallah. Terus hidup. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Satu kali lagi. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Moga Gusti ngistiqomahkeun kalimah eta di abdi sadaya. Amin. Tina ucapan jadi ingetan. Amin. Anu akhirna ingetan jeung ucapan babarengan. Amin. Jadi tembus kana perasaan. Amin. Akhirna ngabukakeun hahalang jadi kerahasiaan. Geus nempu kana dikir, pertama dikir dituna dina kolbun urang, mahalul ma'rifat kolbun. Tuluy naek kana rasa perasaan, didinya anjeun dikir bakal cicing-nyicingan dina mahalul apa? Mahalul mahabbah, cicing dina cinta ka Allah jeung ka Rasulna. Amin. Geus abus dina mahalul mahabbah, tuluy nerekel eta dikir cicing dina mahalul musyahadah. Amin. Ari geus cicing dina mahalul musyahadah, manjen teh parat ningali kanu gaduhna, teu bisa bengkok sinema, teu bisa dibobodo, sanajan ku rupa-rupa warnana, anger bae anjeun ningali kadat nu gaduh sagala-galana. La ilaha illallah. Maka sur Abi Hurairah, man asbakun nas ya Rasulullah, man asbakun nas, saha nu pangpayuna kangge manusa-manusa, saha nu pangpayuna naon, man asbakun nasi ila safaatika yaumal qiyamah, anu bakal ngengingkeun syafaat Gusti Rasul, saha ya Rasulullah, engke dina poe kiamah anu bakal ngengingkeun syafaat anjeun teh. Sahur Rasulullah, man qala la ilaha illallah khalisam min nafsihi, anu ngucapkeun la ilaha kaluar dina kaikhlasan. Sawios iman kurang. Kamudahan ti Allah, anugerah Allah, anu dihaturkeun ku Rasulullah, sing pageuh zaman semakin berganti. Mungkin aya jalma nu nyiliwuri rek ngagorengkeun la ilaha, rek ngagorengkeun Quran, rek ngagorengkeun nabi. Ibu bapa mah da gaduh banda kaimanan, kaislaman, kaihsanan ku Allah, terus diaturkeun ka bapa. Biarkan yang tidak senang urusan mereka.
Lain jiwa, lain raga. Tapi kita Allah kasihkan lisan kita untuk mengucapkan itu. Kalimah tauhid. Mudah-mudahan Allah tetapkan di waktu hidup. Amin. Allah tetapkan di waktu meninggal dunia. Amin. Allah tetapkan di waktu kita di Mizan Kubro, di Mahsyar. Amin. La ilaha illallah. Itu kahoyong. Maka tanamkan ke putra-putri urang. Keur ngeyong-ngeyong budak umur 4 bulan, 5 bulan, 6 bulan. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tapi kabobona budak. Terus sholawat Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mana eta teh sarios-sarios sholawat. Awal kalimat imtahu ala sibyanikum. Pangheula-heulanan kudu apal ka budak anjeun, ka barudak anjeun, nyaeta naon? Awal kalimatin la ilaha illallah. Lupang gerang-gerang aku dua wuh di lisan budak anjen, di cucu anjen, di cicit anjen, teayah deui nyaita kalimah, kalimah tauhid, kalimah ikhlas, kalimah la ilaha. Maka insya Allah murangkali geus umur sabara, setahun kirang, budak titah dikir ngartinya, sawarin masuk, sop, jang dikir deh, dikir-dikir, langsung, oh muter, sokayan gitu. Ayah tete, tos fitrah ti Allah, menerima. Tinggal tuluykeun, teraskeun. Lisanna sinawawuhkeun la ilaha illallah. Tuluy ka dituna mengendap dina memori urang kali. Insyaallah walaupun zaman saling berganti, tapi Allah tetap tidak pernah tergantikan. Amin. La ilaha illallah. Eta bageun hirupkeun dina kalbu urang. Pidau Allah dina hakikatna, walaupun tidak dikatakan hadis kunci, kalau itu sudah sabda Rasulullah hakikatnya pendak pidau Allah. Sabab jaminan Allah, wa mayantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Muhammad itu tidak bicara kecuali ataupun melainkan bicaranya itu adalah permihan. Apa firman Allah, wahyu dari Allah. Bagi orang yang beriman, sabda Nabi iman. Firman Allah iman sudah tidak tergoncangkan. Ah, mudah-mudahan terus pageuh dina jiwa urang. Amin. Eta pageuh datang ka dinya. Sok ka budak urang, ka icu urang tanamkeun sagala-galana. Reka mana deui? Ngarah balik kabeh. Pancuhna eta. Tuluy sakabeh perkara bakal ku eta ditimbangna. Sagala rupa. Ek mu'asyarah, ek munakahah, ek jinayah, kabeh kudu karena dasar kemahabenaran Allah, la ilaha. Ini perspektif Islam. Mau jual beli, mau naon? Bab mu'asyarah, bab munakahah, bade kawin oge jeung ngawinkeun. Kan pidau Kanjeng Nabi, man nakahillahu an kahalina istahaqqa walayatullah. Sajalma nu ngawinkeun jeung dikawinkeun karena Allah, maka yakin bakal kenging pertulungan Gusti. Ari karena Allah inti kalimahna naon? La ilaha illallah. Rek ibadah haji walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a. Wajib karena Allah ngalaksanakeun ibadah haji pikeun jalma anu kawasa di jalan. Arek salat oge inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Tah hayang ngabeungkeut eta la ilaha illallah. Bare dagang mesti dagangna oge bakal jujur, moal ngurangan takaran, moal ngabohong, moal culika, moal dolim. Dahate parat malatas ningali kadat al-mudabbir nu ngaturna teh nu maha basor Allah teh nu maha alim maha uninga. Nu nyumput nu nemrak ka uninga ku Allah da milik Allah nu nyumput nu nemrak naga. Da Allah teh adohir al batin mata kalimul ghaibi was syahada aya kabeh dina la ilaha illallah. Nempo nu kasep, nempo nu geulis, nempo nu biasa-biasa, da kabeh ge parat kanu gaduh nama indah kabinabihina. Da al musawwirna saha al musawwir teh lumacian rupa teh saha Allah.
la ilaha sadayana kadinya bageur dininya kabe bageur sok bingung sok bungah urang ge aya covid aya bakti aya keur majar rupa kate teh leres teu puguh-puguh rupa aya nu aya kaharti sabab heula aya nu teu tiba-tiba rupa keuh da aya nu boga sagala-galana sehebat apapun ilmu urang keur datang rupek mah rupek sehebat apapun kekayaan urang keur datang rupek rupek keur datang bunga-bunga guligan nu kaya nu miskin sok aya kan eta leres eta teh aya nu gaduhna aya nu midamelna maka ma'rifatkeun pertama ma'rifat asma ibu kenal nami nu gaduh urang ibu kenal nu maparin ka urang ibu kenal nu musik malikeun urang saha Allah nama jenengan lah ya tadi terus ma'rifatul asma ma'rifat kelas jenengan heula uninga jenengan uninga la ilaha terus kali itu naik kana sifat aduh Gusti ari Gusti tema sampurna anu migaduh anu mikanya anu merhatoskeun anu maha ningali anu maha nguping anu maha kuat anu maha hebat anu maha sagala-galana ieu kabeh lun ditatap ku urangna ningali naon bae ge teu pisah tina sifat Allah nu maha sampurna la ilaha illallah kunaon eta aya dinding tembok kuat Allah maha qawiyyu Allah maha kuatna dihijikeun keusik jeung cai jeung semen batuna tiba-tiba mengeras kuat jadi dindingna tuluy abu ibu ditajalikeun ku kuatna Allah sehingga tiupan ibu jadi kuat sehingga keyakinan ibu jadi kuat sehingga perasaan ibu jadi kuat sehingga naon anu dianggap kuat ku ibu tetap masih keneh kakuatan ibu nyantel kadek mah kuat ternyata terjadi penghalang anu kuatna sehebat apapun kuat ngahalangan ka ibu rek mayunkeun diri ka Allah ibu leuwih kuat dina hatena nyandar diri ka Allah dat nu maha kuat kabeh kakuatan eta itu kualitas kuatna nu ku Allah dilalajokeun ka ibu dasar kuat la ilaha sifat Allah kaditulah parah kana ada toh awasnya nerangkeun ieu lain wihdatul wujud lain manduma manunggalin kaula Gusti tapi ngurokobahanana ka hakikat zat Allah anu maha meliputi sabab aya jenengan Allah al-muhit aya anu meliputi sakumna perkara dina diri urang bingung diucapkeun kabeh itu ieu maka Syekh Mursyid antasalsul musalsal bi Rasulullah memberikan kemudahan untuk ibu apabila diucapkan satu nama itu karena nama itu adalah nama adat yang memiliki sifat-sifat kesempurnaan anu aya dina Quran 88 100 sareng jenengan Allah hakikat asma Allah mah mulai nuninga ku seueur-seueurna iwati Allah anu maha gaduhna leres Pak singkat diaturkeun ka umat Muhammad diaturkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sebab jenengan Allah la ilaha illallah tapi geus nerekam dina jiwa ibu ngahimpun sadayana asma ngahimpun sadayana sifat maka eta namina jenengan dat anu memiliki berbagai sifat-sifat kasampurnaan sifat-sifat kasampurnaan Allah kacanak sadayana dininga maka pidau Kangjeng Nabi man asbakun nas bisa fa'atika tanah pira sapatika ila sapatika yaumal qiyamah la ilaha man qala la ilaha illallah khalisa min nafsihi nungucker nungucapkeun kalimah la ilaha illallah kalayan nu kaluar tina kaikhlasan kaluar tina musyahadah
nu kaluar tina jiwa na musyahadah, kaluar tina jiwa na muraqabah, kaluar tina jiwa na muayyanah, kaluar tina jida tina jiwa na mukasafa, terbuka. Maka pantas pidau Rasulullah dina sanesna didaukeun lau ja'ako ilun la ilaha bikurbil ardi dunuban lahu parallahu lahu dzalik. Lamun teh ama datang ka Allah, dongkap ka Allah bari mawa dosa sagede bumi tapi nyuhunkeun ampunanna leres ka Allah. Dongkapna ka Allah teu bengkok cenah mah. Kumaha? Pidau Allah, lahu parallahu lahu dzalik. Anu dipidaukeun ku Kanjeng Nabi, mesti kaula ngahampura. Karena dosa eta jalma manusia gede bumi teh ya. Meureun urang bawa leuwih ti bumi urang maleres pan bakal tingkus seueur dosa di dinya bageun. La ilaha illallah na sing tembus kana qalbu, tembus kana ruh, tembus kana sir. Ari sir mah geus dina sir mah bapa teh al insanu sirri wa ana sirruhu. Lamun dikir bapa geus dina sir berarti sanyanya manusia rahasia kaula, kaula ge rahasia manusia. Dina sir mah jadi katohian rahasia anjeunna nu gaduhna sagala-galana. Jeung ka katohian diri bohongna. Katohian diri teh keur bohong. Diri teh keur poho, akhirna hirup eling deui. Eling deui kan gaduhna mawa ka ditu, balik ka Allah anu gaduhna. Itulah geus tapi kana sir lalu dibukakan ku Allah muka safatul yakin, terbuka keyakinan hamba di hadapan Allah. Bihaqqi la ilaha maka amalkan, mudawamahkan, istiqomahkan. Allah merintahna istiqomahkan la ilaha illallah teh tong owah gingsir bageur bilih aya nu ngarayu ibu bapak sadayana, bilih nu ngagoda. Rek datang tinu bodoh, rek datang tinu pinter, rek datang tiku mahawae kaayaanana, tetep lisan ibu, hate ibu, rasa ibu tetep cicing dina kata ohidan la ilaha illallah. Itulah wa husu khairul khalqian qad tamama bihi jami'a rabbana wa amma bisa tahu pasaruhu bi ghairihi hatta zamanu yunsahu. Tos ditangtoskeun Kangjeng Nabi tepang sae-saena makhluk syariatna kang sadayana, walaupun zaman saling berganti tetap syariat Kangjeng Nabi tidak akan diganti. Kitu oge keur urang ayeuna marajang urang eta keterangan teh. Di zaman batu, zaman manual, aina zaman milenial. Aki urang diistiqomahkeun ku Allah tetep la ilaha. Tuluy bapa urang ge diistiqomahkeun ku Allah da sehingga wawuh lisan urang ka Allah. Tuluy urang ka ditu diajar thariqah ngengengkeun bimbingan saya mursidna. Wasilah pertama ibu urang rama urang ngadidik urangna, mudah-mudahan ibu rama urang pinuku barokah Allah, amin. Di yaumal mana barjah, di barjah dugi ka yaumal yaumal jajah dugi ka sapa paosna keng rohmat pitulung karunia Allah. So ayeuna mah lamun urang loba titinggalian dina berbagai HP masing-masing tong goncang lempengkeun teras. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. La ilaha illallah. Eta bageur sing pangku wa bil qur'ani imama wa bil mu'minin ikhwana. La ilaha illallah. Eta la ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina.
sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Eta pageuh di dinya. Rumasa ada urang maloba dosa. Hoyong keng ampunan mantena. Ibu, ibu bapa ingat putra di panyabaan atawa di tempat pamukiman, sok hubungkeun ruh ibu cantelkeun ka Nabi Muhammad nu jadi wasilah ibu tepang jeung kagunganana la ilaha illallah. Naik kadinya, naik naik naik. Ibu emut karama, ibu emut ka ibu. Nyuhunkeun ampunan ka Allah. Kangge diri urang sareng kangge ibu rama urang nyambungkeun heula wasilahna ka Kangjeng Nabi Muhammad nu jadi panutan sakumna alam. Eta nyambung nyambung nyambung. Insyaallah kangge ngampunan Allah. Amin. Amin. Sadayana kangge ngampunan. Akhirna berkah salamet dunia akhirat. Amin. Kunaon pribados nyarios ka dinya sementawi saena. Nya, lalelewa masuk aya wae kan, leres bogoda aya wae tetep bu. Entos pangeran ibu abi sadayana Allah, Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad sareng sanes henteu sanes teu ngangkeun ka nu sanes, nu 124.000 nabi ge nabi urang, mung nabi urang terakhir nu diangge syariatna ku urang buktosna habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Khairuhum di antara paling saya di antara marantenan 124.000 nabi jeung rasul teh khairuhum saha pangsaena ieu mah sur hadis Kangjeng Nabi Muhammadun sallallahu alaihi Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah sate acana teras nabi jeung rasul 25 tina 124.000 315 atawa 317 teras 25 nabi sareng rasul teras 5 ulul azmi ngaran ulul azmi saha hiyaru waladi adama khamsatun nu dipilih ti pirang-pirang putra putu cucu cicit Nabi Adam putra Nabi Adam gemlang nama nyaeta nu dipilih pilihan terbaik 5 hiji Nabi Nuh alaihi salam, 2 Nabi Ibrahim alaihi salam atau Nabi Khalilullah, 3 Nabi Musa alaihi salam atau Nabi Kalimullah, atau Nabi Kalamullah. Nu kaopat Kangjeng Nabi Isa alaihi salam atau Nabi Ruhullah. Nu kalima Nabi urang sadayana Kangjeng Nabi Muhammad. Eta ulul azmi. Ayah di bapak di ibu penakan sadayana murokobahan latifatul ahfa eta dirinya wilayah ka Muhammadanana latifatul naon nah lati ada mulainya latifatul qalbi wilayah ka adamanana di bawah susu sebelah kiri aya dina qalbun ibuna. Nabi Adam damelna munibin uih ka Gusti sapapaosna teu weleh wae mau munut ampunan ka Allahna bari teu nyerca ngawonkeun nu sanesna padahal Nabi Adam cik cara sarehat mah digoda ku iblis disesatkan. Nah, Nabi Adam mah teu sugan mamawa belis nuju tobat teh nganteng we anjeunna mah ngaranyekseukan diri urang sareng dilbarga sadayana doa Nabi Adam mudah-mudahan ada urang putra Adam ke ngampura amin. Rabbana Allah ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin duh Gusti abdi zalim pamit Gusti terhampun
jalmi anurugi. Hebatnya Nabi Adamnya, tobatnya mulus karena Allah terus. Mata aflaha Nabi Adam diampura dosa. Bari surdina Ibnu Katsir malah salah Nabi Adam da dunia na ge memang kangge Nabi Adam ek dijadikeun ku Allah na ge setinggi-tinggi pamberian ti Allah ini jahilun fil ardi khalifah wakil Allah kaya gaji kuasa lain anjeun bae eta mah nyebat dosa ka Adaman ka manusiaan da dosa na ge dihampura Nabi Adam ngan ari hakikatna mah da teu aya nu lepat Nabi Adam teu salah henteu. Eta mah justru Allah terusnya yogi dan dia dunia kangge putra lagi dua enam empat putra putra Nabi Adam mengarahuna aremung baralik ke situ. La ilaha arimun jong jong di dunia lagi. Sewau jeng solat dikirmu solawatmu dakatungkul ku iya dunia ras. Nah meren mata gitu we. Ngan hanya kal yang kana mual balikan ugaduhna padahal gerak jeng calikna loba dunia jeng sagala-galana engke bakal disuhunkeun pertanggalan walerna leres kumaha lamun urang keur di bulan ku berbagai nikmat tapi urang poho di krunun im dikir kadat nuwa pari nikmatna tangtu urang berat ngawaler di hadapan nu gaduhna sok sieun urang tikosewag tipeleset ku pengaruh dunia. Nah dunia teh loba lain artos wae dunia teh ilmu dunia jabatan dunia sawah dunia mobil dunia apa kana masalian di Allah dihukuman dunia we lamun urang nyiroro cinta melebihi ka Allah kasana sia perkara berarti cinta ka dunia gitu. Maka supaya balik eta cinta kabeh tina cinta kana dunia teh mangga teraskeun jabatan sing barokah bari laluhur amin. Kekayaan sing barokah bari teras ningkatna popularitas sing barokah tapi tuluy eta kabeh dibawa balik ka Allah ku syukurna amin. La ilaha balik ka Allah dibarengan ku syukur kumaha matak bisa syukur sabab dikir ai dikir teh eling inget gitu ieu diri ge nu Allah injeman wujudna ge wujud aria ieu diri na ge aya na ge diayakeun dunia na ge aya na ge diayakeun ngan dipihapekeun ka urang ieu amanah ku sabab anjeun teh ngagaduhan beban holipah keur mimpin ieu dunia lin kalah dipimpin geuning ku anjeun kalah anjeun ku katungkulkeun saha nu kitu teh sok aya dina diri kitu teh saha karasa ari ku dikir mah urang geuning leres nu katungkul teh urang. Ari geus katungkul ku sakabeh perkara salian ti Allah jadi teu merdeka hirup urang. Lamun geus teu merdeka jadi we bulan-bulanan nafsu jeung syaiton. Lamun geus jadi bulan-bulanan nafsu jeung syaiton kawalahan teu bisa geus musik malik ka ditu ka dieu teh. Hayo kumaha nafsu anu akhirna geus kawalahan manekan. Leres. Ek haram halal hantem we de kawalahan. Nah, di akhirna urang nu hanyakalna naudzubillahi min mudah-mudahan dilaksa amin. Nu kadua tepangan ku ibu latifaturuhna didinya ayan nuhna wilayah nabiullah nu bahtera nu bakal karasa karampa jeung bapa bakal marenganana amin. Didinya bageur 800 tahun Nabi nu ngajak iman ka Allah na ari nu milukur 80 urang tina 80 tahun heuh sing sabar matak ulul azmi kuat kasabaranana teh ari urang mah kan keulanan mawa batur diri urang ge keur ngararasakeun ieu teh dikir teh bener kitu tapi can aya karasana dina dagang kuring mah ieu teh tapi can aya karasana ieu teh jelema teh can rasepeun wae ka kuring teh malah kalah maranyun ku dikir teh heuh ulah dirinya bapak tuluykeun berarti bapak keris mulai ye diabuskeun kana setar ku Allah sing kuat bageur tuluykeun tuluykeun setar bapak dalam perhitungan karunia Allah mudah-mudahan amin. Padahal bapak teker dikir mah sok bingung jeng bungah nage eta bungah jeng dikirna bapak tersalurkan ka Allah nu maha agung na bingung jadi abadi dina rahmat Allah na bungah ge jadi abadi ku rahmat Allah na sabab bapak tersalah lumpat na sautak sautik balikan gaduh na sautak sautik balikan gaduh na atuh beak waktu teh bapak teh meunang akaabadian amin.
Lain ayeuna mah geuda ieu mah lain perhitungan. Ari urang mah kan hayang cek teh wewet nu ayeuna nya. Dikir 5 poe teh dang hayang karasa nu ayeunana. Matak urang mah kadang-kadang sok ngulikeun ka Allah teh sakapeung. Puasa kuring 3 poe atau puasa kuring 7 poe dikulikeun ka Allah sira Gusti can aya karasa geuning abdi 7 poe. Kan abdi teh geus maca Yasin sakitu puluh poe wae. Eta ge leres ari secara umum mah ngawae ngan diajar ma'rifatul ibadah. Bapak sok bingung nuju dikir. Aya bingung mah. Wali Allah geus baringung ngan bingungna para wali Allah teh balik ka Allah bingungna. Sabab dikirullahi akbar, dikir ka Allah teh akbar, sabab dikirna Allah teh akbar. Ka bingung sehebat apapun ge da moal ngaleuwihan ka nyaah Allah. Tatkala urang nyalindung ka Allah mah da insyaallah solusi ti Allah mah bakal ngelehkeun ka bingung. Amin. Ha eta mudah-mudahan, mudah-mudahan. Tadina panca naon? Campuradukna emutan urang kan sok rupa-rupa nya. Mata ida masahum taifum minas syaiton di mana datang sing kuceueusna mangaruhan urang eta pengaruh-pengaruh syaiton eta sadayana tanda karu eling tuh la ilaha la ilaha. Sok aya kan kabingung teh kadang-kadang bingung pisan ieu mah. Hese nyaritakeun ge ka tatangga ge. Bingung ieu mah ieu hese nyaritakeun bahkan bisa jadi hese nyaritakeun ka pamajikan. Boga Allah nu maha besar balik kadinya bakal benar keputusanana tatkala bapak menta putusan tidak anu maha benar. La ilaha balik kadinya boga di kanuhan nerekel deui didinya dina latifatur ruhaya ka Ibrahiman. Amin. Tuluy naek deui di dieu aya ka Musaan. Di dieu aya ka Isaan nyumber kabeh dina ka Muhammadan. Latifatul apa? Sabab kabeh ge minuri habibika. Da diangkatna Nabi Nuh jadi nabi jeung rasul ge tina nur habibika. Diangkat Nabi Isa alaihi salam tina nur habibika. Habibika kakasih Gusti saha? Kangjeng Nabi Muhammad. Nabi Musa diangkat menjadi rasul dan nabi pun dari nur Muhammad. Nabi Adam pun menjadi Abul Basar Sofiullah nabi awal secara lahirna eta ge tina nur Muhammadna. Matak Abul Ruhmah awalna ngan Abul Basar secara lahirna nabi Adam. Abul Basar nabi Adam, Abul Ruh nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di wawuhan ku bapak ayeuna dileukeunan dilindekan dideukeutan insyaallah bapak mulihkan maha suci mulangkan maha kawasa beak jatah waktu ruh pisah jeung raga moal disaha-saha. Amin. Kacida bingahnanya nu di sarna moal disaha-saha kumaha kuatan ku kitab sirul asrar. Bapak can tamat ma'rifatna diajar dikirah yang ma'rifat ka Allah tapi bapak teh pangsiun. Pangsiun dina harti bapak komo nepi ka ngewa ka dikir ka nu dikir mah teu pernah nepi. Tuluy we walaupun teu acan tiasa tiba-tiba kabujeng ajal dongkap. Da geus dileukeunan tadi bapak keur waktu di alam duniana ternyata di barjahna leres-leres dikenalkeun ku Allah ka ruh rasul Allah. Na amin. Anu akhirna teras nungkun nuyun ruh bapa supaya makrifat sampurna. Nah, begitu dibahas engke di mahsar bapa tadina jahil tapi buktina geuning bapa teh aliman wa arifan. Amin. Jadi makrifat geuning, jadi unina geuning. Bener di ditu. Naon margina? Nunuyun nuntun nyaeta Nur Muhammad di barjah ka bapana. Satu acan dugi ka kiamah teras nuyun nuntun. Direspon ku para anbiya wal mursalina, matak bapa ila arwahi abaihi wa iwanihi minal anbiya wal mursalin dikenalkeun. Kenal ti ayeuna mere paket bapa ieu. Ti Cihau ka para anbiya wal mursalin. Bari maran ternama terus dimasum ku Allah. Ada nyah bapak ada cinta bapak. Justru bapak jeung abi nu butuh waran jeuna laran. Maka urang mah mere teh mere butuh padahal mah. La ilaha. Ngan kitu we, da urang mah ikut di kana perintah Allah jeung Rasulna. Nah, di mana akang mah nyanu mere bakal dibere di bakal. Cur Allah ina Quran. Di mana dalilna?
yakin bapak niat hadiah kang Rasul Allah. Lutus dimuliakeun ku Allah kana ti abi weh mah. Sok sanes abi jalma hina ge muga Gusti didugikeun ka marantena. Di mana? Kan kebaikan, leres. Kebaikan mah kudu ditarima tinu leutik oge, leres. Maka pidawalo hal jazaul ihsan ilal ihsan. Teu aya balasan kasaean iwa tu kasaean. Bapa maksana ilahi anta maksudi wari doka matlubi atini mahambata kawa mah. Cuma ila arwahi abaihi wa iwanihi minal anbiya wal mursalin sakabeh para nabi para rasul dihadiahan ku bapa alfa ihah bid'ah yang akan baik teresepkeun mah eta marana ge teresep ai bapa makan resep entos eh da bakal papangi amin surga yakinan. Nah di bid'ah ya menet eta mah bapa mah bisa dipenet karunia Allah mah bageur da teu salah hadiah. Lamun jelas aku kanjung Nabi sur Allah dina Qur'ana tidak boleh ilah hadrati wanya bapak ulah kan ima ularangan perintah hidang berarti teu dicarek teu dititah hidang sorangan alus ngan hidang namun nasabah muwafaqoh karena pidau Allah jeung Rasulullah alus eta mah sabara sahabat anu muwafaqoh midamelan tanpa diperintah Nabi tapi anjeunna teras midamelan seperti syukrul wudu di midamelan ku Bilal bin Rabah tapi akhirnya dipuji ku kanjung Nabi. Akhirnya, insya Allah, ya zaman akhir zaman. Dina syariat kanjeng Nabi, saking cinta ka kanjeng Nabi, alim copot tina syariat kanjeng Nabi, cintai, kirim patihan. Insya Allah. Taswa ila arwahi abaihi wa umahani wa umahatihi wa ihwanihi wa ilal malaikatil mukor. Jeung malaikat mukorobin dari dihadiahan. Luar biasa ya. Mudah-mudahan. Eta bakal bapangi jeung mukorobin kan, mukorobin. Jibril, Mikail, Israfil, Izrail, Munkar Nakir, Rokib, Atin, Malik, Ridwan, KBG bersangkutan yang urang. Laras Pak. Jibril nunga wahyukeun ka Kangjeng Nabi ayeuna Quran dibaca ku bapa. Rasa syukur bapa. Wa ilal malaikatil muqarrabin al-Fatihah. Tuluy akhirna mah Jibril ge unjukan ka Allah Gusti, mudah-mudahan kipulan nu dicihaur tetep kenging bimbingan Gusti, nyajik bejakeun ilham ti kaula kitu. Ngan ilham ngaranakeun we, da akur eta ge karunia ti Allah. Leres. Ilham lain wahyu ari ka bapa mah dari nabi, abdi li nabi. Leres. Nah, ngan apa ilham? Ngan ilham ge ti Allah mah benar. Dongkap. Wa ilal malaikatil muqarrabin. Eta hujan aja tadi, wae hujannya Pak Mikail kan, disyukuran ku bapak. Teras Al-Fatihah. Wa ilal malaikatil muqarrabin Izrail, sanajan disyukuran cing bapak ari aya-aya nama ulawakan Izrail. Anger aya kahoyong, mudah-mudahan berkah Yusuf we Izrail ulawaka ari. Ngan insyaallah di mana waktu nama Izrail pun penuh santun marahmai pikaresepeun pikageugeuteun moal bingung moal pikagentareun. Amin. Sabab bapak selalu ingin menghubungkan diri pada pilihan-pilihan Allah terbaik dengan kalamullah yaitu Al-Fatihah gitu kan gitu kan Al-Fatihah dikintun ku bapak Fatihah ke malaikat Izrail mudah-mudahan terjamret ke punggung-punggung mudah-mudahan dengan cara santun anjeunna uktum ismi pandur ilaihi kan gitu surah Allah ke malaikat Izrail. Hei ulah gagah nusok mayun ka kaula tuh itu mah dikir anjeun geus dibere paket. Sok uktub ismi tulis ngaran kaura tempokeun ka manehanana da eta alamatna manehanana mah. Ku malaikat Jibril ieu ti malanti Allah alamat anjeun mah pisah rujing Jawa teh ulah sieun ye alamat anjeun mah. Aya kitu bahasa ulah sieun bakal sadayana malaikat bakal nyanyauran kitu. Keur jalma nu sumastaqomu anu istiqomah dikirna. Di mana akang ayatna kan innal ladzina qalu rabbunallahu sumastaqomu. Sanyanyana jalma anu ngucapkeun pangeran abdi Gusti Allah Rabbunallah sumastaqomu tuluy istiqomah. Amin. Tatana jalu alaihimul malaikatu turun malaikat alaihim teh ka pamengket ka istri nu dalikir anu istiqomah. Kumaha sur malaikat teh pimpinanna mah malaikat Izrail misalna. Allah tahokula sieun. Walatah jadi ulah sedih. Wa absiru sing bunga ye iya alamat anjeun. Mudah-mudahan nabi sadaya. Amin. Ulah alamat anjeun iya. Fokusna mah nu boga surga teh kan iya. Nu boga neraka ge iya.
Nu boga abdi kabeh ogé jeung anjeun teh ieu. Anjeun mah balik teh ka dinya. Amin. Kanu gaduhna la ilaha illallah. Rabbunallah. Wabsiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Tah, abus ka surga ieu. Nah, wabsiru sing baruah. Bil jannati ku janji Allah nu dihaturkeun nyaeta surga. Bil jannati lati kuntum tu'adun. Ka surga nu tos dijanjikeun ku Allah karanjeun. Mudah-mudahan. Jadi atuh lamun kitu, Pak Bu ari Kanjeng Rasulullah, Kanjeng Nabi Muhammad, urang Nabi urang sadayana di alam barzah kapungkur, begitu anjeunna wafat diperiksa ku malaikat tingkat akhir. Syukur-syukur emutan bapa. Syukur umur kana kitu mah robuka. Saha pangeran anjeun Muhammad? Bakal diperiksa itu. Diksa oh, keyakinan itu moal Pak, moal. Nabi Muhammad, lamun Nabi Muhammad diperiksa rek kumaha ngawalna? Wa man nabiyuka? Sa nabi anjeun. Nya aya dina nabi sabaraha Nabi Muhammad? Ari Nabi Muhammad kasarangan nabi na nyantos Nabi Muhammad na utusan Allah Nabi Allah wa ma lam yuka jadi berarti moal ditaros dan wa ma nabi yuka ma eta mah jang umatna leres Pak saha nabi anjeun maka walana Muhammad sallallahu alaihi wasallam tos kartos eta berarti malaikat ge nya penuh dengan keindahan kecintaan kepada Nabi Muhammad teras wali Allah di parigos mah wali Allah nutus jelas jan terwali ku Allah diwalikeun. Ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Ya kanyahokeun ku lanjut ka pesanan nyana wali Allah. La khaufun wa kasir. Semua dipasihan kasih. Ala wa la hum la khaufun alaihim. Teu aya kasih kasieun ka mana. Walahum yang kamaran tana ya janun wal aya prihatin sedih di dunia di akhirat mungun eta mah percantan da wali Allah nu tos dipika cinta kumaha dijamin ngiring ka para wali Allah sareng ka para nabi aya jaminan nu tadi innal ladina qalu rabbunallahu tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu wa la takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Mudah-mudahan ku Allah diaturkeun ka urang sadaya. Amin. La ilaha illallah. Eta bageur ah tos sakitu mudah-mudahan we sing barokah salamet urang sadayana dunya sareng akhiratna dikawitan ku shalawat ayeuna ge pribados hoyong barokah shalawat tinu lembe sami nu ayeuna sami nu sapapaosna barokah shalawat ti Kangjeng Rasulullah nu ku Allah dihaturkeun hakikatna mah padol Gusti Allah mangga shalawatna mun sapertosna we al mukarrom urang sasarengan sallu ala nabi sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu sallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam hadanallahu wa iyyakum ajma'in wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.